Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidil ummah sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahudahu wa ala amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Inna allaha ma'as-sabirin. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'u walakin la tashkurun. Wa lanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wal thamarat. Wa bashshiris sabirin. Alladhina idha asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah. وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. وَقَالَ أَيْضًا وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَعْلَمُ بِحَقِيقَةِ الْمُرَادِ. فَقَدْ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ: الْأَوْلِيَاءُ جَسَدُهُمْ فِي الْقُبُورِ وَرُوحُهُمْ يَطِيرُونَ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. حديث الله ورسوله أعلم بحقيقات المراد. وقال أيضا: إن لكل شيء ثقالة، وثقالة القلب ذكر الله، وأفضل ما قلت أنا والنبيون من قبل لا إله إلا الله. وقال أيضا: ليس على أهل لا إله إلا الله وحشة في قبورهم ولا في نشورهم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، أعطني محبتك ومعرفتك. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى حضرة الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني، وإلى حضرة الشيخ عبد الله مبارك بن نور محمد، وإلى حضرة الشيخ عمر صاحب الوفاة تاج العارفين، وخصوصا لصاحب هذا المقام Kiai Haji Miftahul Manan wa man haulahu. Wa khususan ila arda Abi Haji Muhammad Zinzir Adin Ba'zul Ashab wa adana wa adadihim wa a'adda alayna min barakatihim. Allahumma aftah lana bifutuhil arifin. Allahumma aftah lana bifutuhil arifin. Allahumma aftah lana bifutuhil arifin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifa'an min kulli da'in wa saqamin birahmatika ya arhamar rahimin. شيخ لله له الفاتحة. Sampurasun. Ayuhas salik. Hadratal mukarramin wal muhtaramin al ulama wal zuhama, para kiai, para ulama, para habaib, asatidz wal ustadzat, muallimin, muallimat, wabil khusus kersa mubalig anu nembe masihan tausiah ka urang sadayana, kersa ajengan sahlan atanapi ajengan pelor, oge sadaya para kiai nu sawirawuh hadir wengi ieu nu teu tiasa diwinci hiji-hiji namina dibabari hiji-hiji ngaranna. Al mukarram kersana Kiai Haji Ahmad Ubaidillah sebagai ketua umum Iqomah Kabupaten Sukabumi, sekretaris umum kersa ajengan Effendi miwah jajaranana. Sadaya aparatur pemerintahan, witi para RT, RW, kepala desa, kepala dusun, kepala dusun, kepala desa, muspika, muspida. Alhamdulillah hadir di urang di dieu sebagai murid ongko, sebagai aparat ongko kersana Kang Deden Nasihin, ajengan Deden,
putra almarhum Ajengan Sibli. Anjeunna sebagai wakil ketua DPRD Kabupaten Cianjur urang doakeun mudah-mudahan ridho kersa janten DPRD Prof. Erdi Nasional DPR RI. Amin. Amin. Supados ieu jalan teh rada alus geuna ditu. Di kabupaten mah kitu wae ning den goreng wae den. Sugana di nasional mah jadi alus. Al-Mukarramin, para pengurus Iqomah Nusantara baik Kabupaten Cianjur, wilayah Cianjur Selatan, PWC, Kecamatan Cijati, sadaya reng-renganana, Iqomah Biker Community, Iqomah Cars Community, IQ Patwede, keluarga besar kersana ajengan Miftahul Manan, para putra, putu, minantu, cucu, cicit, sareng sajabina. Mudah-mudahan ya para putrana tiasa ngalajengkeun perjuangan almarhum pangarsa rahmat. Amin. Dulur-dulur sadayana hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kersa pengatur waktu pembawa acara disyukurin di pihurmah insyaallah ta Allah dimuliakeun. Dulur-dulur ikhwan akhwat tariqah qadriyah wan naksabandiyah pondok pesantren Suryalaya. Ormas-ormas Islam, ormas-ormas nu aya di Cijati nu sami hadirin lawangi ieu. Ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda, para pemudi, remaja putra, remaja putri, santriin wa santriat, ikhwan wal akhwat. Nukusim kering tipi hurmah, insyaAllah, Allah dimuliakan. Amin, ya Allah, ya Rabbah. Penjelasan tentang haul. Parantos ku para kiai tipayun dijelaskan. Sim kering mah meren puting iya teh jadi bebegi juga. Mun teu datang piraku gitu. Mun teu ngomong salah, mantak ieu mah rek ngomong we. Naon ari haul? Naon haul? Haul teh seueur maknana teh. Aya haul teh ku hak gede, haul. Aya haul teh ku ha alit, haul. Lamun hakna ku ha ageung hartina ewuh pake ewuh. Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin. Tak ya haul eta. Tapi eta mah hartina jadi pake ewuh beri ewuh. Haul ieu mah bimakna ku ha alit. Naon manana teh tepung taun. Haul. Biasa dipake di urang istilah haul teh dina zakat. Zakat mal bisa ngaluarkeun zakat lamun geus haul. Oge tepung taun teh dianggo kana maot. Da aya nu hirup mah hayangna disebutna ulang haul. Moga disebut haul. Panjang umurnya. Haul ka sabaraha ieu teh? Oh, di ulang taun lain haul cenah kitu. Padahal haul teh tepung taun. Kamonaon dilaksanakeun haul? Hiji ngadoakeun. Wayu ti ditah ti dinten naon ieu teh maos Quran teh? Ti wengi Senin diaoskeun Al-Qur'an, ganyaranana dikhususkeun ka kersana apa di dieu. Teras diaoskeun tahlil. Teras diaoskeun manakib. Oh, geus doa wungkul sing melesat ieu teh ka langit mun katingali ku urang. Nah, ai urang ayeuna diuk di dieu rek naon? Rek ngalap berkah tina haulna. Sabab saurna di mana-mana hiji ulama dihaulkeun mantenna hadir dirinya ngahadiran. Hadirin rahimakumullah. Kamu naon urang ayeuna nganggap anjeuna mulia agung sareng sajabina. Allah ngandika dina surah Al-Baqarah ayat 153. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu. Allah wa rasuluhu a'lamu bihaqiqatil murad.
Di mana-mana Allah ngandikai ya ayyuhalladzina amanu dina Al-Qur'an eta teh nyebutna teh kanyaah. Mun ceuk bahasa urang mah meureun bageur kasep kitu. Ya ayyuhalladzina amanu istainu ay istainuni sok parentah tulung ka aing sora Allah. Jadi minta tulung teh ka saha? Boga kabutuh petana ka saha? Entong ka jelema capek sok ka dewana ayeuna mah mau proposal tuluy we. Aya weh anggaranana bae aku covid guru kumaha teh? Istainuni minta tulung mah ka aing sora Allah. Kamu tuh mana mah dicumponana ku Allah. Mun minta ka jelema mah capek, minta ka jelema mah sok aya bosenna. Merena oge bosen. Sakali gede, katilu kali mah moal gede teuing geura sok. Pecakan we eta ka ketua umum Ikomah ka. Sakali mah heuh dibere. Tilu kali mah tong ka aing we atuh. Ari ka Allah mah meunang. Sawab saur Allah, Allahus Samad. Kul huwallahu ahad, Allahus Samad. Memang Allah mah tempatna urang barang penta. Istainu kunaon carana bisabri, ku sabar. Ah sok mah ngabikin ngomongkeun sabar, mah diwangkongkeun mah lain sabar. Da babari ngomong hese migawe saperti sih bener tuh. Lamun ayah kurang susah ngomong ka batur, cik batur sabar. Batur oke okay, susah ngomong ka urang, urang teh ngomong naon? Sabar. Tuluy ngomong wae, ngomong sabarna teh bererek ada teh sabar atuh goblok. Oh, aya jelema ngawurukan sabar bari amak-amakan kitu. Eta teh sabar. Ari mana sabar anu leuwih lega naon atuh latih nafsu latih diri tembuskeun rasa paningali kanu boga teh sabab urang teh aya kusaha cicing dina bumi nu saha nu Allah ibadah ka saha rek balik oge ka saha. Jadi orang teh ku Allah, ti Allah, nu Allah, balik oge ka Allah. Sobat. Wassalat. Sing loba salat. Dugi ka Tuhan Syekh Abdul Qadir dina kitab Al-Bunya li Thalibi Thariqil Haq. Lamun dipapaya eta salatna oh, udah ditinggal itu baru sholat hungkul pantas jadi sultan aulia. Ayo orang marah mirip kesak geti. Ayo Tuhan Syekh mana tepan subuh ku wudu isa. Ayo orang mana tepan isa ku wudu subuh. Jadi kodohan. Sholat. Ini ayah sholat sunat utako. Sholat sunat sawal. Wah asa can pernah ngadengi. Ngapain ini diomongkan. Dina kitab naon Al-Bunya ning eueuh dina sapinah wa henteu aya abdi oge menakna dina naon Al-Bunya li Thalibi Thariqil Haq karangan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dulur-dulur sadayana ari sabada urang ngalatih diri jeung seueurkeun ibadah salat ka Allah na make kudu loba salat sabab ngan ukur dina salat aya wajah tuh wajih so dina wudu aya wajah tu wajih anda ya. Saya maca Quran aya oge ayatna jarang kapangi jeung wajah tu wajih anda jadi dina sholat jadi dina sholat teh urang teh nuju aya wajah jeung Allah wasta'inu bisabri wassalat innallaha ma'as sabirin jeung saha Allah saha nu dibere pihak ku Allah Allah mihak ka saha mihak ka jelema nu ngolah diri na ngolah ruh na tika tembus ka Allah terus kumaha deui sabada kitu
sabada urang enta tulung ku sabar jeung salat wala taqulu jeung teu meunang urang ngomong tong ngomong ari ngomong kadar bitu sora nama beo ge misaeun leres teu ari jelema mah ngomong teh berarti otakna mikir bibirna ngomong hatena yakin taqulu lima yukta lupikeun jalmi anu pupus teu kudu preng wae yukta lu teh mah jelema anu maot dina memperjuangkeun agama Allah yukta lu fisabilillah sim kuring si Aang yakin yen pangersa apa Kiai Haji Miftahul Manan adalah jalmi anu yukta lu fisabilillah pamenang boga keyakinan yen anjeunna para ulama tuh pangersa teluk agung pangersa para kiai sori dieu mah di Cijati mah gudangna kiai mah tong boga pipikiran yen aranjeunna teh amwatun maot kudu naon atuh nyebutna ai ka para ulama cing naon sih nyebutna hah syahid wafat nyebutan teh naon cenah beda kitu maot jeung wafatnya beda wafat bawa upatan ari maot mah beak tugasna ngadagoan dihisab eta maot ari wafat mah erek tugas awak tapi ruhna mah terus gawe keneh ka Allah terus sebagai katalisator lah teu ngarti mah dicideung nyebut katalisator mah calo atuh apa calo teh ari calo mun urang ka terminal sok dihayap usaha diasukeun kana naon kana mobil ai calona ngilu teu paling deui kan jadi urang teh ruh urang teh doa urang teh dianteur-anteurkeun ku anjeunna ka Allah bal ahyaun tong nganggap aranjeunna teh mau tapi hirup wah cek sahar minggi bisi salah ningali dina tafsir al-jailani kuat kadek-dek eto masya Allah cek simkuri hirup kia beteri ngayana teh ayah harapan urang beteri ayah gigiran urang aduh jadi siun aku gua edan ku lama siun ayah sagilingan urang mantak hei para murid-muridna mun rek migawe maksiat rek teu eucleut teh sing era da guru urang teh aya teu digigireun da benerna urang mah lain ku urang tapi benerna urang mah dibebener ku guru nepina doa urang mah lain ku urang tapi nepina doa urang mah ku legalitas guru cara mana Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalmi nu banget dipika cinta ku Gusti Allah banget deket jeung Gusti Allah ari ka Allah nama nganyoba teula jeung Jibril para sahabat hayang dugi ka Allah nama ku Kanjeng Nabi tabiin ku para sahabat urang oge ku guru-guru urang diantawisna kunu dihaolkeun ku urang pangersa apa tomboga kayakinan yen anjeunna teh maot tapi hirup punten saribu kali punten sanes bade agul ku payung butut kunaon pasantren nagrog ayeuna masih jalan keneh cenah ceuk batur mah santrina kalah loba bangunan ngagedean tanah ngalegaannya ayeuna isirik mah jeung anu eta nu nu goreng hate nyebutna teh cenah eta teh cenah si Aang mobil ganti-ganti teh ngajualan warisan bapana tuh itu kurang sih sok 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 tahu mun nyaho teu teuna naon alus teu nyaho neangan ka nyaho nu teu meunang mah nyanyahoanan
mun jelemanya nyahona itu nanaon sih nanaonan balikan deh balikan deh cenah pasantren nagrok teh gagah cenah teh indah uing masa kia-kia kena hirup teh tapi kak abi mun dongkap kapara kiai sok naros kena jengan kumaha carana jadi anjengan urang mah dilatih jadi santri gitu. Abdi nyarios ka barudak santri ajengan di dieu mah lain urang lain tuh wah kunaon di antawis unsurna sin kuring teu nganggap yen pun bapa maot teu aya keneh ngawuru keneh ngadidik keneh ngan walaki la tasurun maneh teh nyaro hirupna kos kumaha. Pantak kulantaran kitu lamun rek bareng mam ajakan guru teh ajakan. Lain dihuapan deh hese ngawapana mah. Ajakan-ajakan atuh penting aya ayeuna urang. Sim kuring mun rek mam, Pak, mam Pak nuhun Pak. Buang mah panguna mah pi moaleun meunang sanggup dengan kulantaran kamulian bapa we aang kenging keneh sang. Namun kurang diyakini maka anjeuna bakal tuluy aya ngabimbing urang sadayana. Amin. Nah kunaon atuh urang teh dipiwarang ku Gusti kanggo ngalatih diri kanggo seueur salat jeung teu nganggap marantena mararaot sabab diteruskeun ayat salajengna sabab wala nabluwannaku becik yakti demi bakal nyoba temenan insun aku. Oh jadi karena kalau kan iya demi Allah cek Allah pasti bakal dicoba manehku ayo jadi orang teh murid-murid orang teh para santri orang teh murid-murid pengersa anjengan minta orang teh murid-murid pengersa uwa orang teh murid-murid pengersa abah bakal menang cobaan pangersa bisa insakir sabab ayah lapan sayun dientepan kuba makna nate jadi saetik cekuran jawa masaan dulit seemprit kan udang sudah masuk ke dalam lebih sameneo ayo meneo wadah gitu kenaon mana didinya ki ning botai modal semeneo. Ayo menel mah anak naon? Anak gajah, padahal segede kumaha anak gajah. Segede pelok. Ayo pelok masih ki buah, leuhung lamun buah na lemet. Nah, saarit dicobi teh pangarsa. Saha rek dicoba teh saha? Kunaon jeung beli? Saha? Urang. Ieu teh pasti ku Allah teh bakal dibere coba. Minal khauf rasa sieun. Nu miskin sieun teu nyatu beres nu beunghar sieun bangkrut komo usum corona ayeuna nu usaha riweuh sieun rugi teu boga motor sieun kapeutingan boga motor sieun leungit motorna ayeuna kitu geus boga motor sieun kahujanan iuhan jadi mobil. Padahal naik motor mah mun hujan moal kapanasan, mun panas moal kahujanan. Lamun naik mobil mah mun hujan teu kahujanan, mun panas teu kapanasan. Lieur dinya, geus lapar mun dinya. Nah di mobil boga tanah sieun ka sorok ku batur aya ka sieun. Disebutna teh cenah khawatir. Aya bahasa khawatir di dieu? Iya. Naon khawatir teh? Khawatir teh jama tina khotrun khotrun teh gerentes dina hate heeh parai kasieun teh kitu lir leumpang ka kabawan awi hek bari itu bari dieu matam pandir hate urang teh kawang kok bawa-bawa aya pocong mun dieu eta koma teh hate urang teh pocong eueuh juling eueuh seah angin bari geus hujan pan geus hujan mah tiis urang cap tiis kana punu burung bongke lompat cek jurik teh teuing atuh aing geus teu noel-noel aja eta teh gara-gara naon khawatir bisikan dina kalbu urang minal khauf wal ju' lapar ah abdi mah seubeuh
cing atuh mang anu disebutkeun lapar teh lain ukur kurang dahareun atawa aya dahareun ngan dahareun nah halal teu toyib cara mana dahar make sasa teu toyib mantak rata-rata boga panyakit migrain ujung emah itu abdi mamang paling gede sabola jeung seueul angeun heuh eta di sarua keneh pan baheula aya santri di abdi Mang Ojak ngaranna teh geringna teh nya eta mah jeung migrain eta cek papana goblok eta pan di Banten mah eueuh panyakit kitu aju paling gede sabola jeung seueul angeun heuh cek nanti kumaha apa we lah kitu minal khauf wal ju'u wal ju' teh makanan yang kurang vitamin. Lolobana kadaharan di urang mah karek ngeunang can sehat. Mantak ngobanya tuh teh lain cagur ka gering. Beuteung bulan tuh panon celong. Gusti nu agung panyakit loba. Heuh ningang rek dibawa perang teh ka Palestina. Punten abdi ieu seueul jiga kan. Teu tulus. Walju. Wanaksi minal amwal ekonomi ancur aduh ieu mah tos jelas-jelas eunang tong boro-boro nu barisnis pangsa ajengan wae ku corona mah eueuh jatah ngurangkeun taroskeun ka wakani anu biasana nu mawa teh atuh kabagean beureunan ayeuna mah pan eueuh langsung ti ditu heuh ajengan teh nampu kamadun tidak ada tidak boleh perkumpulan. Aduh. Wanaksi minal amwal ekonomi ancur karaos ini ya. Wasamarot gagal panen. Melapare ku melakna garing ayeuh jeung sajabina. Buah-buahan anu ti urang goreng, anu ti Cina alus teu soalna teu. Oh, jeruk anu santang teh aya di Sukanagara oge. Nah ayo di dia mah butut panena ayo di Cina mah alus bayar apel di Malang ayah nah nuti urang mah dateu laku ayo di dia tuh laku itu nusalate pepelakanana atau anu ngatur pepelakanana warak simil awal wal angkus wah tamarat wal angkus panyawat dimana-mana wah geus macem-macem engap corona pelu corona cek corona datang gitu-gitu deh atau ini cina gitu coba ini nama buat pamajikan abdi gering bingung kan dibawa ke rumah sakit mending kene aratil lah ini mual disebut corona lamun buduk santri pula corona ya teman jelas buduk mantap hebat santri coba nu beki udut tuh kan engap sidik engap dah udutnya jarum coklat kapan ai udut mah batuk mah kumaha udur pan di pesantren mah gitu upami ngarokona samsu gitu tak kersa ajengan pelon batuk dah samsu turun weh ayah nanti karena sampurna kretek dah jarum coklat kumaha lamun bako tampar Aduh, pokoknya mah batuk engap corona. Astagfirullah. Jeung nu maksa corona teh lain urang nu gering, kalah itu nu cageur. Kukuh itu corona. Yah. Bawa we ka rumah sakit angkatan laut. Swab istri saya. Rapid istri saya. Enggak, Pak. Dia cuma bronkitis nih. Nah hari tadi corona itu cuma nanti. Ah itu nu bener nu mana itu ya teh. Wal angkus wal samarat. Saha nu bisa bertahan dina situasi model ayeuna. Tingali dulur-dulur urang. Da geus ti baheula eta Palestina geus ti baheula. Di tahun 1824 di Kenyeng nade. Eta teh tamu tapi lila kalila diheugaeukeun eta pada umat Islam sok pageunteung ya. Heeh, ai cadi pan disebut goreng urang teh.
ari bageur teuing pan eta ditelap di eta kumanehanna. Ta urang ieu kada tong bageur teuing. Hei para pengusaha, hei aparat pemerintah, hei dulur-dulur simkuring. Jemaah ieu datang ka tangga pedah cokorna bareula bari goreng meni cedih. Oi datang itu nu panonna sipit beungeut ceuk kitu panjang ka dulu meni dibumulia. Pedah rek muli tanah, duitna gede. Tanah dikuasai we ku batur rek di mana pepelakan. Ieu teh urang teh geus nepi mangkana ieu teh lanap luanna kumaha. Saha nu bisa bertahan dina kaayaan samodel kieu? Nanu pinter. Lain. Nu pinter ge ayeuna mah lobun kabalinger. Rerencangan simkuring S2 gagah jadi dosen aya daring wae kuliah. Hei honorer pan gaji tak sup ngojek tu ngerojek online gusti ladang kuliah SIG S2 tengah don jadi ojek online lain goreng kata oge tapi ente sukanya ayo ajengan mah langsung jadi ngojek ajengan Ahmad ente nya bisi gitu bawa yuk kurang tiga lebih kan gitu lah teruskan perjuangan ramah ayo kene lah jok saha nu bisa bertahan nu beunghar alah nu beunghar mah ayeuna geus teu beunghar beunghar keneh jelema teu boga daripada nu beunghar wah sia simkuring kamari memeh lebaran dibagikeun duit ka yatim diisengan ku simkuring teh sia mangeunah yatim meunang duit gede geher kadieu geus sabare dibikeun sabare dibere duit teh 100.000 ditukeuran heula eta ka warung. Ye ajengan tah, ajengan 50 abdi 50. Amang kurang mah heureuy teu da teu heureuy kitu nanaon. Ieu tambahan dikurang teh 100. Tong sok kitu ajengan ngahina disangka uing mah dia kitu bisa sodakoh. Nah jadi galaksi eta batan aing. Eta mah heureuyan. Tingali jelema teh boga duit 100.000 di pentas setengah dibikeun. Nah, anu nah, beunghar mah ayeuna nu boga duit 1M di pentas setengah teh dibikeun ka aing goblok. Berarti mah miskin eta teh. Coba rek lebaran laleungit, untung we ieu mah dewana santri. Daekeun kene nah nepukeun beungeut da lolobana mah geus ngagres. Geus arareuweuh ayeuna nu sok babagi-babagi teh leungit eta mah. Ting kamarana. Mantak BHS aja ngana hampura we nu ada eueuh sih. Klasik deui. Da keur susah. Nu beunghar wae saha ieu dulur-dulur. Abdi mah mamna ge tibang jeung lauk asin. Sambel sangul liwet. Mahal eta teh. Jung angkat ka Bandung. Dongkap ka restoran namina restoran alas daun tak ada dah ada gitu liwat asin samel dengan teh uing nama tilu kali bapak emang ya teh 1 juta belagu si amang dalam mundi kobok mah 1 juta tilu bulan abdi mah ibana ge panggung bilik hei di nagrok itu jelema mareke mobil Land Cruiser mareke mobil mahal meuli tanah di gawir nyieun saung tina bilik make papan dimerekan villa eta nu hese re mamane oge merekan di hareupna naon villa bunga kene jelema kos urang ayeuna mah nu jadi pajabat disangka genah dari weh duit dibagikeun teu puguh ajang juntrungna korupsi eta korupsi kumaha ini pentaan tuluy di sapa mah aing bupati teu menang korupsi tapi tinggal datang ka bupati kudu mere ka ibu bupati teh duit teh di mana heuh duit ti nagara aya duit ti nagara teh menang ngencong ti tutu ti dieu ningang we ayeuna ditewak riweuh kade disebut ajengan korupsi teh duit Jakarta. Wa basyiris sabirin nu bakal bertahan dina
situasi ayeuna mah dulur as-sabirin jelema nu mampu ngalatih dirina ditembuskeun timiti alam mulki malakut jabarut lahut jasad kolbu ku'an siri olah tuntut ruh jismani nurani sultani kudsi orang terus berjuang nembuskeun diri jaman Belanda baheula masyarakat ripuh jelema nu diajar dikir mah tenang we lain berarti teripuh ge tenang teripuh sarua ngan apa nu ngaripuhkeun teh Allah jadi teu amek carita nasi aang teh erek diuk dina korsi erek diuk dina korsi hari korsi kupun bojona teh di bedoa ku pamajikan urang heureuh-heureuh di batot hubrang aing labuh cing kira-kira pamajikan urang ditonyok teu nah make henteu nya deudeuh sabab anu medohna teh bojo kanyaah kameumeut kadeudeuh nah make kitu pan ieu lanceuk lamun diomongkeun teh kitu bisi nepi ieu lanceuk ieu lanceuk ipar ieu jadi kitu ngawakongan engkol ka dinya heula supaya laporan alus gitu ngarti weureun ieu mah bener ieu lanceuk ipar urang jadi teu ngamuk. Nah sababna sababna medolna oge cing kira-kira bojo abdi medol korsi kitu teh deleka ijin geuleuh atawa heureuy bani ku cinta heureuy tuh ayeuna urang nu usaha gubrak ka gubrak moal amek nu diajar dikir sabab sarua ieu bojo medol korsi kudu teh bari ngalieun ih Allah ngahareuyan kita ieu mah gubrak teh anjeun bareng sih jadi apa bete goblok ngomong aing pada setan wah urusan jeung polisi nu ceuk tadina heureuy jadi dor rame edan-edanan dor para sia jadi ngeusan urang oge ka Gusti kitu wa basyiris sabirin yu tembuskeun rasa urang keuleuh hirup miskin pada takdir atuh menang mesen lain bener tak? Ya. Nu penting usaha kawe lah ada cekan ngaji ge miskin mah miskin we geus urang molor en pae atuh ge keur mah miskin teu usaha mungkin ripo usaha hasil ku Allah dibere na nu mere rezeki mah Allah panuing mah bodokeun atuh bodoh mah nu penting boga guru nu ripuh mah peujeuh mah bodoh teu boga guru aduh ripuh eta wa basyiris sabirin saha as-sabirin teh alladzina idza asabathum nyaeta jalmi-jalmi lamun keunteu panaon wae ti Gusti Allah sabab musibah teh isim fa'il tina asoba yusibu isobatan fahuwa musibun asoba teh asup kana wazan af'ala pahala nanaon sawaba kena asoba nu ngeunaan musibun naon wae nu kena kada diri jadi leungit motor musibah meunang motor ge musibah gitu leungit pamajikan musibah nama pamajikan oge tuh mata kami mah musibah aduh musibah pamajikan namaan musibah kalu aya naon wae nu enteup kana diri urang sadayana kalu lain ngerokok dulu kalu biwir ngucap otak mikir hate tembus inna lillahi urang teh nu saha nu Allah hirup ge nu saha pandiri urang teh keur nyebut lillah teh dididik
ku guru-guru urang teh ngante sadar. Kumaha mah aing di diri aya eta wudu, nawaitul wudu ari rokil hadasi asgori pardon. Tah eta aya lilah ieu. Lillahi ta'ala sori pardu di arbarokat nu sak belakeun berarti adaan. Lillahi ta'ala tos magodin. An eh anak di parosah Ramadan hadis sarati manawati saban. Lillah eta di diri lillah. Nanda ari diomongkeun unggul teh digawean mah moal karesa. Eh kawin teh ngeunah Bang Adi. Eh kulen di makomkeun unggul mah da moal karesa. Tabeda deui jeung mun dirasakeun kadang teu kaomongkeun. Nah, jadi omongkeun mah teu kanaon. Teu karasa beda deui jeung digawean kadang-kadang teu kaomongkeun. Karena rasa adalah segalanya. Itu carana gawean. Kumaha gawean mah tembuskeun. Naon atur nembuskeunna la ilaha Innallaha la ilaha illallah la mawjuda illallah la ghaliqa illallah terus oh bener Gusti abdi teh nu Gusti wa inna ilaihi kudu nama eta teh narjiun nah jadi rojiun nu bagja nu cilaka kabeh balik ka Gusti persoalanana erek balik mudik gara-gara di PHK teu mawa nanama atawa rek balik mudik nu tos dipersiapkeun mawa bekal maka nu disebutkeun innalillahi teh kuatkeun iman urang lillah wa inna ilaihi rajiun kuatkeun Islam urang perkuat ku ihsan urang innalillahi wa inna ilaihi rajiun adalah kuat iman Islam ya ihsan eta nu tos dilakukeun ulaika tah dulur sadaya jelema anu ngenta tulung ku sabar jeung salat jelema anu nganggap yen guru-guru masih araraya Allah dina kaayaan kos kumaha wae ah ieu mere ngomong deukeutan ah uing gawe naon PNS tapi dapat geus disakolakeun SK-na gitu jadi gajina teh tinggal buntut tapi samet gitu geus eueuh hulu jeung awak mah nya tuh oge jeung buntut na hungkul mah teh ngarekesna hungkul mah ngeunah mah eueuh moal nyelap-nyelap acan atuh wing PNS terus eueuh gajina ngaji kaluar loba nu dibatalkeun gara-gara corona hirup bae geuninya jadi lamun keur nyang harepan situasi model kieu mah mending urang pake nu biasa wa alaihim shalawatu mir rabbihim wa rahmah bakal meunang limpahan ti Allah wa ulaika humul muhtadun hirup moal sasab maka urang yakini pangarsa apa jalmi saleh amin pangarsa apa ahli zikir pangarsa apa ahli la ilaha illallah pangarsa apa waliyun min auliyaillah insyaallah ngabimbing urang sadayana mawa kabagjaan dunia jeung akhiratna amin. Maka sim kuring nyuhunkeun ka para putra, putu, minantu sadayana yuk urang babarengan sili elingan kumaha carana ieu nami anjeuna teh tetep gagah, tetep hebat. Da kasebut akar jati teh katingali tina daunna daun naon? Atuh kaina oge diteangan da kaina naon? Ulah tepi kakeun ari akarna akar naon? Bijil nama badotan ayo nengan kaina wah oh nah berarti kaina ge tanggal babadotan ngartos mursa ieu nu tos dipelaku guru urang sadayana urang taekeun urang tingkatkeun sahabat-sahabat iqomah khususna hayu urang hirupkeun amalia tilu tugas urang
istiqbal, ikram, khidmah. Naon jeung? Istiqbal, ikram, khidmah. Naon istiqbal? Payunan sakabeh jelema kalayan kasaean. Naon ikram? Mulyakeun kabeh jelema mulyakeun. Naon khidmah? Layanan sakabeh jelema. Sabab puncak tina puncak diajar thariqah adalah khidmah. Sayyidul ummah khadimuh. Panjanglah lamun dibahas. Lamun ayeuna ka batur nu ngajejelek ka urang, bahasana kumaha? Tilu gua ngajarkeun ka simkuring. Mohon, naon sih? Mohon. Punten. Mangga. Cek itu ya, Bang. Dobel masih. Bisa monyet sih mah. Ambil ampun teneh. Teu cerek mangga gitu. Lila kalau mana nggak mau pergi ke sana deh gitu. Koma terus deh orang tanyakan di koma, terus deh orang tanyakan di agama Allah, orang teruskan perjuangan leluhur orang, orang balikkan deh kajayaan Cijati sebagai benteng Ahlussunnah wal Jamaah. Takbir. Orang perkuat diri orang kuzikir sebagai landasan. Urang sebarkan kehalusan kalawan negakan rukun Islam. Amin. Ana urid wa anta turid. Wallahu yaf'alu ma yurid. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wal 'afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.